Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Tunda anu kacarita. Caturkeun harita si Jari Sakti keur ngayakeun riungan jeung sakabeh murid paguron Jariji Mandiri di jero bale anu sok dipake latihan jurus. Dariuk satata sarila ngariung. Si Jari Sakti diukna dihapit ku Manggali jeung si Banteng Wulung. Harita si Jari Sakti anu keur cumarita bari muterkeun paneuteupna ka para muridna. Tah. Jadi kitu karep jeung pamaksudan kula. Jadi wayahna saila dua atawa tilu poe mah latihan jurus teh bakal dijejeran ku Manggali. Sabab sakumaha anu jelaskeun tadi, kula jeung anteng rek anjang sorok heula ka kampung kahuripan nepungan Kang Rawing sakula warga. Pangpangna mah hayang mastikeun ngeunaan bener jeung henteuna beja anu tepi macarekeun Kang Rawing ditangtang tarung ku si Topeng Mayit di Tegal Cucu. Nyitikah kamilang manojaan wanter harita ngangkat dengan katuhuna kaluhur bari nyarita. Pangapunten, abdi bade ngiring cumarios pangersa. Sakumaha anu name disaurkeun ku saira, abdi memang kantos nguping ngeunaan warta si Topeng Mayit nangtang tarung ka pangersa Parawing. Nyaeta pas dina bulan purnama, tempatna nyaeta di Tegarucuk. Tumali sareng eta abdi sareng murid anu sanesna tiasa ngamapuhum. Upami pangarsa sajang ngayakinkeun nepangan ka pangarsa Parawing. Namung aya anu bade ditaroskeun ieu teh. Nah kumaha rek nanyakeun naon kitu tikah teh. Ciga sok jelaskeun. Tadi pangarsa parantos nyaurikeun. Dina waktosna pangarsa angkat latihan jurus teh bade dijejeran ku Manggali. Anu bade ditaruskeun ku abdi, hapunten ya sanes lancang. Mun sapados jelas we nah Manggali kinten-kitena tos dipasian bakal ku pangersa ngeunaan jurus salajengna anu bade dilatihkeun ka para murid paguron Jariji Mandiri. Sakumaha anu kauninga, apan Manggali kaetang sami keneh murid pangersa anu sasarengan ngiring latihan? Si Jari Sakti Sri Leti. Bisa ngerti karena maksud carita nana nyitika. Bari ngareret ka Manggali nu aya digigireun belah kencana harita si Jari Sakti terus ngomong lalaunan. Sok jawab dah. Nu ditanyakeun ku nyitika teh Mang. Jelaskeun ku Manggali. Oh. Hai. Siap Den, siap. Begini nyitika. Pertanyaan yang sudah dijentrekin menjadikan kehati sama Manggali. Hai.
Oke ku pangeresa guru urang. Menurut pemikirannya tika oge, para murid yang sejennya pastinya juga akan membogaan pemikiran anu sama dan sarua. Masa iya manggali yang sama-sama murid akan menjejeran ngalatih para murid begitu kan? Nah, sama manggali perlu dijelaskan. Tadi di nakayan masih rebun-rebun kene. Sudah memberikan tugas untuk melatihkan jurus anyar yang alhamdulillah kumanggali sudah dapat dikuasai alias apal. Jadi nanti yang akan dilatihkan sama manggali teh nyaita jurus yang anyar teh gitu. Maka dari itu pangeresa guru urang memberi tugas kepada manggali. Begitu nyetika jawaban dari manggali. Beres nyaita kitu manggali ngareret kasih jari sakti. Nu direret nitipkan nyetika balik terus ke dalisan. Anu biar dijelaskan ku manggali memang benar. Kuayana kitu katika katut anu sejena untuk kudu bingung pedakula merepancen ke manggali ngajajalan latihan jurus. Jadi ulah ningali kaayan manggali seperti kie. Nudina cumaritana sok dibarengan jeng hirui. Kadang-kadang sok jengkel, kadang-kadang pika sebelen. Tapi anu kudu ditinggal lima. Diri kula selaku anu jadi guru geus mere pancen jeung kepercayaan ka manggali. Kumaha arti? Nyakseni, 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 kahatos pangarsa. Para murid paguron jadi mandiri ngajawab saur manuk meh bareng. Si jari sakti neruskeun di ancak caritanana. Lantaran kula ka kulawarga mah geus pamitan. Jadi rek langsung yang tidia we. Saya ditinggalkan di namang sana latihan diusahakan ulah ayah numangkir. Ari lain lantaran gering mah. Ulah kapangeruhan ku hoream atawa pedah diri kula tai di tempat. Pokok lemah cing serumangat. Nyakseni, nyakseni, nyakseni. Para murid ngejawab deui saur manuk. Si banteng bulu ngaret kasih jari sakti baritus nyarita. Wah, Kang Jangri kunion henteu nyabit-nyabit anteng giningan Kang Jangri. Madahatang di ngekerbang dami ngeceng-cengan ti ngatut kisancangan mah. Ngarek ini tante ngapandan ngejengan teng Kang Jangri. Napina kunion Kang Jangri henteu diceritakan ka panglamuridan. Nya bisi anteng hayang milu nyarita mah sok we jelaskeun atuh ku anteng. Cuah! Ngitung atuh. Geuna dengan tengge ngayang we ngatuh ngomongan Kang Jangri. Hayang ngomongan ka pangramuridan maguron jangling jimandirian. Munu ngarti nginditan Kang Jangri teh bangkal dibanturan barengan ngejengan teng. Ngenya dengan tega ge suruan geus dilaan. Henteu panggihan ngejeng ka ngawing-awing. Ku ngayana ngitu ka pangramuridan. Anu poe ieung ngiriung mudu hargaan si manggalian, ya? Sing hargaan si manggalian. Anu ngeungeus dipercaya ngejeng dibengre tugasan ku guru murang itu. Kumaha kang arti? Kartos, kartos. Kartos, Kang Teng. Para murid ngajawab saur manuk meh bareng. Si banteng bulu ngareret kasih jari sakti. Anu direret ngabagi keni panetipna ka para muridna. Terilah terus nyerita. Jadi kitu kepentingan kula pangdayana sina kumpul aya dina riungan teh. Pepeje sakali deui mangka hade kudu tetep sumangat dina mangsana latihan. Ulah ka pangaruhan ku hoream. Sabab iwati anu teka jeung sumangat anu kuat
anu bakal leuwih cepet dina ngasakeun pangartina. Ilmu silat keur bela diri teh lain keur kapentingan diri kula. Tapi keur kapentingan sakumna para murid paguron jari jimandiri. Kula ngarasa bagja. Sabab ti poe ka poe jumlah para murid teh terus namahan. Eta kayaan mangrupa pangbagia ti para nonoman anu ngadegna atawa ku ngadegna paguron di ieu lembur. Jakseni. Jakseni pangersa. Para murid ngajawab deui saur manuk peh bareng. Tah kula ayeuna geus watuna pikeun miang. Dibaturan ku anteng lumampah ka kampung kahuripan. Moga urang masing-masing pada aya dina kasalametan. Hay Suteng. Kengeula Kang Jangri, kengeula ari Kang Jangri. Nganteng ngarek ngamana teula ieu ka Manggalian? Ngomat budu bisa dipercaya Manggalian? Mukeunna mah mudu hargaan Kang Jangri nganu ngeungeus percayaan ngejeung mengre tugasan ka Manggalian. Mukeunna mah gulah teprikeun ka ngomong morekeun ka mercayaan Kang Jangri. Ahai, siap Jang Anteng, siap. Tentu saja Manggali juga akan menjadikan bertanggung jawab penuh dalam hal ini. Itu mah sudah suatu keharusan gitu ta. Hai, sebab yang namanya ngawakilan seorang dudungan yang memiliki kepercayaan dan tugas menjadikan harus betul-betul sepenuh hati begitu. Jangan sampai di ngawal jenggel gitu. Juangnya mudung itu Manggalian. Kang Deng ulah sangukur nerus perngatikeun wae nyi tikahan. Mukeunna mah mudu dijangga manona lain neon-neon anjing mah bingsi ngengkena nerus ngasukan ngate. Nganu bakal nanti ngabatin itu. Dan nyi tikahan masih nangoge untuk mikir-mikir. Hai, Manggali juga sungguh mengerti Jang Anteng. Haruslah menjadikan percaya sama Manggali. Salah gitu Den, bener gitu mah. Kuring percaya ka Manggali. Hayo Suteng ah, bakal ka jadi ngobrol deui ieu teh. Alah. Ya beh, buru-buru tapi kan dituju. Ngeunya ngayung si tata dingoge nganteng mah ngeusiapan Kang Jangri. Si Jari Sakti jeung si Banteng Bulung geus kitu mah terus maluru kaluar ti jero bale. Manggali harita nutur geuleuk ngajajapkeun tepi kaluar. Dijajapkeun ku paneuteupna Manggali jeung para murid paguron jari jimandiri, harita si Jari Sakti jeung si Banteng Bulung arinit lumampah reka kampung kahuripan nepungan sirawing jeung kulawargana. Lampah nu disorang teh mewang kawilang jauh oge reka kampung kahuripan teh. Waktu nyela ngaleuleukeun kacape di tempat anu anggang ka pilemburan. Harita si Jari Sakti jeung si Banteng Ulung dariuk dina hanapeun tatangkalan bari ngarasakeun hiribirna angin leutik duanana terus karuntreng. Wah, meninggal ngesngasa dina bengetan yang tema kakang awing-awing tekang Jangri. Saking ku songno-songnonan itu. Moga nama sonoan weh, ngesilaan yang terpanggihan itu. Nelus nganujan di mana saranan tengte, kuneon anu aranan si topeng mayitan. Tepikin ka nang tangan narung kakang awing-awingnya. Eta sugan tekang Jangri ngumaha. Nama kejeng sengri? Ah, iya lah, tengok sok. Iya wae lah, sok di ngalonyeng. Nganteng ngalonyengan. Ya, anu matak eta anu jadi penasaran kira kang oge teng. Nganurutkeun beja mah eta anu nelah si topeng mayit teh boga kamampuan ilmu silat anu hebat cenah teng. Malah leuwih punjul tibatan ilmu silatna kibiut ireng. Terus aya di beja eta si topeng mayit teh mineng nyulikan wanoja-wanoja geulis. Duh karek dikumahakeun tah. Lamunan kitu mah janggong anu janghatan diweng eta si topeng mayit teh Kang Jangri nya. Ngeta ngeceuk Kang Jangri ngira-ngirana
ngarek dikung mahakeun wanujangan nu narulis nu dicunglikan ku si Toping Majitan Tegang Jangri. Nah ngarek di merkosaan gitu. Urang ngajar pisang eta jeung lemah teh. Cobra ngeceuk Kang Jangri ngarek dikung mahakeun eta wanujangan nu narulis dicunglikan teh Kang Jangri. Nyeluk ateuing atuh Teng, bakal kananyakeun ka Akang. Nanyakeunan aku kudu kasih Topeng Mayit. Mun hayang jawaban pasti mah kitu Teng. Wah, lamunan tepikeun ka di merkosaan teh, anjing bisa nerus beakeun tukang jangri. Moal Kang bagian wanojangan nulis. Bener-bener golobog eta si Topeng Mayit teh, urang acar si jangkar ngehedan. Napina naon maksudanana make ngejengkang tangan narung ka kangawing-awingnya. Sakang nyahongan teh maka ngawing-awing henteu boga musuhan aranan si Topeng Mayit Kang Jangri. Sarua Akang ge memang kakarek ngadeng ayeuna ngeunaan jago anu ngaran si Topeng Mayit teh. Ngan sigala mah teh eta jelema teh henteu beda jeung Ki Buyut Ireng. Kang itu? Boga karep hayang ngawasa dunya kajawaraan. Jadi eta si Topeng Mayit teh boga anggapan mun geus mampu ngungkulan ajen pangartina Kang Rawing, manehna moal make kudu hese ngawasa dunya kajawaraan. Kitu aing ceuk pamikiran Akang mah teh. Bener ngogeng eta mamikiran Kang Jangri teh eung. Bisa jadi eta si Topeng Mayit teh ngayang kawasan dunya kajawaraan Kang Jangrinya. Dimikir-mikir mah kangirupan Kang Ngawing-ngawing mah henteu kauran tenangannya Kang Jangri ngaya we mangsanglang teh bengres ieu kadang-kadang teng bengres geus norojo deui mangsalah ngeunu nganyar gitu. Yah kangaranna nyorang kahirupan mah weleh aya masalah Teng. Sanajan Kang Rawing kitu di Akang henteu ngarasa boga musuh. Tapi sok rajin ayawe anu nganggap musuh teh. Seperti hana si Topeng Mayit nganggap musuh ka Kang Rawing, padahal cang tangtu ku si panggih Kang Rawing mah jeung anu nalah si Topeng Mayit teh. Wah, lamunan nanting bisa karena cunglus pedangan tanpa wujudan mah Kang Jangri dingajakan narung eta si Topeng Mayit teh. Tuman ta si golobogan. Manyakalna teh lah sangukur Kang Jangri nya Jangri Sakti nganu bogaan eta jungrus pedang tanpa wujudan teh. Eta jungrus teh mudu dinurunkeun ka nganteng atuh Kang Jangri. Lamunan pingsan mah kitu da nganteng ge kudru we bisa boga ngelmu nu kitu. Ya teh sagampang kitu bae Teng. Akang oge mun teu boga dasar anu kuat mah biheung bisa ngalatih diri. Dumasar kana catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud. Lain bae butuh waktu anu khusus Teng, tapi kudu burang peuting latihanana oge. Malah keur Akang mah teu ngimpi-ngimpi acan bakal dibere catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud ku Guru Najarasena. Anu ahirna memang ngan kari Akang sorangan anu ngawasa eta jurus dina waktu ayeuna Teng. Ngeca langtihan berangan ngejeng metingna nganu bengrate Kang Jangrinya. Terus nyerang anting nganu bakal mualan kuat lamun kayang itu mah Kang Jangri. Lamun latihan metingan terus berangan. Komo lamun ngemes nunuhan mah Kang Jangri. Itu bisa dinglawan. Sang najan ngekeur lempangan ngoge. Nganteng mah langsung we sangre. Bari lempangan gitu. Taita kelemahan Kanceng Tegang Jangri. Ya, komo kitu atuh Teng. Jadi ngeunaan ngayakinkeun ilmu silat mah ceuk Akang oge kudu bener-bener boga tekad jeung sumanget anu kuat. Nu sakuat-kuatna mun masih keneh naon teh mun masih keneh eleh ku hoream gitu Teng. Jeung tunduh kitu tah. Ya ulah maksakeun maneh Teng. Oh gitu Kang Jangri. Ya. Si Jari Sakti jeung si Banteng Gulung jongjon ngalobro. Dina balik katangkalan aya sapasang panon anu merhatikeun bari ngadedengekeun kana obrolan. Eta jirim teh awewe anu geus aya umuran dina baju wanda jawara wanita.
dina tonggong ada plok pedang, pikeun dunya kajawaraan mah sabagian para jago jeung jawara anu makalangan geus pada apal ka eta cirim anu nalah Nyai Darawuni si pedang bayangan. Bari merhatikeun kalebah si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung anu keur guntreng ngoblol harita Nyai Darawuni si pedang bayangan ngomong dina jero hatena. Teteh lah bisa kasih musul geningan dia si Jari Sakti teh. Kepentingan di jalan ayah di dia geningan. Nurutun keterangan ti guru aing mah. Mun ilmu silat jeung ulin pedang aing hayang lebih hebat. Teu cukup ngawasa jurus pedang bayangan wungkul. Tapi kudu bisa ngawasa jurus pedang tanpa wujud. Gabungan jurus pedang bayangan jeung jurus pedang tanpa wujud bakal jadi ilmu silat pedang anu tanpa tandingan. Anu matak catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud kudu bisa kape milik kudu aing. Kitu galecok na hate Nyai Darawuni si pedang bayangan bae terus merhatikeun kalebah si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Sedengkeun si Jari Sakti anu geus kalatih panca indrana bisa ngarasakeun ayeuna jalma anu keur nyumput dina balik tatangkalan. Wah, Kang Jangri kuneon sigangan nu culang cilengan ngitu miningan euy. Niangan neon Kang Jangri teh Kang Jangri. Henteu ngatri anjing mah. Si Jari Sakti harita ngahaja nyaritana ditarikeun. Akang lain culang cileng teu puguh teh. Tapi puguh asa teu ngarti. Mun aya jalma asing anu ngahaja teu mungkin diri. Tapi ngawaskin kelabah urang. Jeung ngadedengekeun kana obrolan urang, teng. Padahal mun bener boga kapentingan mah, ya meningkan ini mungkin diri. Weda, anu sok susulumputan mah disebutan oge bangsa, teng. Nyai Darawuni si pedang bayangan ngaranjuk kaget sabab si Jari Sakti bisa nganyahwankeun kana kayaan dirina anu keur nyumput dina balik katangkalan. Jurema, cirung, ceregedeg. Nyai Darawuni si pedang bayangan mancuh dina tangtungan anak dina carak anu rada anggang. Dihareupeun si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Bari ngabagikeun paneuteupna ka si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Harita Nyai Darawuni si pedang bayangan nyarita dibarengan jeung seuri. Kula memang ngahaja teu akan mungkin diri. Lantaran hayang nguji kana kasagetan panca indra andika Jari Sakti. Lewis tihila kula rekawanuh kendiri. Bisi andika hayang nyaho kula nelah Nyai Darawuni si pedang bayangan. Kula memang ngahaja. Neangan andika Jari Sakti. Sabab boga kepentingan kali andika. Meh bareng harita si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung carangkat nangtu. Si Jari Sakti neuteup ka Nyai Darawuni si pedang bayangan baitus nyarita. Nah, ya kepentingan naon kitu. Urang panggih ge karek ayeuna ieu teh. Hartina di antara urang memang teu boga masalah naon-naon, Nyai Darawuni. Memang ceuk Andika mah teu ngarasa boga masalah jeung diri kula Jari Sakti. Tapi geuri kula mah aya anu kudu dimasalahkeun jeung Andika Jari Sakti. Wah. Ngarek bangihan ngayuna mangneh langsungan ngomong ngarek cinan bangsa lah. Ngolah katiangan gangra-gangra. Untung maruguh pisan manih mah Nyai Darawunian. Manih urang acar lamun ditu mah. Nyai Darawuni si pedang bayangan ngararet kasih Banteng Wulung baitus carita. Anika henteu kudu pipiluan Banteng Wulung. Ulah peda buka tangtungan bandi gua tangih gua seperti itu. Tanggap enteng kada di kula? Wah, nganggap entengan sia. Ulang ajar. Si Nyai Darawunian, si teboga ideko. Tenang, tenang, tenang heula teh, tenang heula. Atuh da ngeuleuh jauh pepe dengkring. Naon da urang mah pan teboga masalah wangu ge henteu ujug-ujug ti bumucur ngitu. Urang ajar si teboga ngedegoh pisan. Ya, kawaka kaburu nafsu cekakang geteng.
Urang lengekeun heula naon karep jeung pamaksudan ieu Nyai Darawuni teh. Jadi maksud anjeun teh lengkeun masalah jeung kuring. Lengkeun masalah jeung kuring kumaha atuh? Anu rek dimasalahkeun ku kula. Nyata kayalian direk menta catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud. Kula boga karep hayang ngayakinkeun eta jurus pedang tanpa wujud. Jadi rek langsung we nandeskeun eta catetan rahasia jurus pedang tanpa wujud rek dipenta. Sok bikeun ka kula. Mangka di antara urang moal aya masalah. Mun teu dibikeun kula bakal ngalakukeun tindakan satra paksa kandika. Kitu katangtuanna mah Jari Sakti. Si Jari Sakti geus ngarti tadi dina sajoning ngobrol jeung si Banteng Gulung teh di Bandungan didedengekeun ku Nyi Darawuni, teu matak aneh mun nyahueun ngeunaan catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud. Si Jari Sakti sikapna tetep tenang, malas teteupan bae tos nyarita. Oh. Jadi kitu karepa maksudan Nyi Darawuni teh nya. Hayang ngapemilik catatan rahasia ilmu silat jurus pedang tanpa wujud. Jadi mun kuring mah mikeun bakal kekeuh rek maksa kitu. Rek maksa ngalakukeun tindakan ka kuring. Kuring bener bae teu ngarti. Kangaranan jawara wanita nu geus boga ngaran di dunya kajawaraan beut hayang ngabogaan. Naon teh kukarohan gitu tah. Anu tangtu we kukuring ge beut pilaku kudu dibikeun. Dibikeun teu pupuguh ka jalma anu anyar pinangi. So, kupikiran we kupikiran anu sehat. Mikeun sesuatu ka jalma anu kenal ge henteu. Papageh ke karek ayeuna ujug-ujug mikeun we. Jadi jawaban ti Andika mah moal dibikeun eta catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud teh nya. Mun kitu mah di antara urang bakal jadi masalah Jari Sakti. Sabab gula bakal minta secara paksa Jari Sakti. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan Nyai Darawuni si pedang tanpa bayangan saperti kitu. Langsung harita si Banteng Wulung kahudang amarahna. Wah! Urang acaraan manisya kolobog. Dang Rawunian, make ngejong ngarek lakukeun tindakan paksa ngalangupang urang acar, jangkar kehed. Wani ngomongan ngitu ka Kang Jangri sia. Henteu bisa dingantepkeun ieu mah Kang Jangri. Mukulna mah Kang Jangri mudu indinan, hanting sajalakukeun tindakan ka jeung lemah. Urang acar ieu jelema teh. Mudu dingwangrah ieu mah Kang Jangri. Wah, sia. Buat jadi gugateng. Andika rekabela si Jari Sakti, Banteng Bulung. Ngarasa nguntup sampai dah kula pangawak awe murinanya. Memang lah boga kemampuan naon Andika make jeung rek ngawarah. Kadiri kula sagarupa Banteng Bulung. Wah, anggap entengan kang urang sakolopo. Kang Jangri, mukulna mah ieu jeung lemah kudu diwarah ku nganteng. Bakal dininda Kang Jangri. Nya, ari anteng keke panasaran mah cenah naon sok we buktikeun ayeuna kamampuan anteng teng. Ngan anteng tetap kudu hati-hati teng. Ulah nganggap enteng ka Nyai Darawuni. Moal disebut si pedang bayangan mun teu mibana ilmu silat anu pinunjul mah teng. Wah, eueuh cangwara wanita anjeun anjing mah. Masok sia urang ajar. Narungna ngejeung urang sia Nyai Darawunian. Penasaran main teh Banteng? Hade di tempat lu lega Banteng. Heya! Curela curung. Nyai Darawuni sepedang bayangan ngacurela kalabat tempat anu lega. Duduk-duduk. Ku curung si Banteng Wulung muruk kalabat tempat na Nyai Darawuni. Leungeun katuhna katingali geus nyekelan ruyung gedena. Barang geus deket harita si Banteng Wulung geus mit. Geus teu micen de waktu sigana teh langsung maju daraja. Rangsakeun sia ruyung urang, urang ajar, cangkar kehedan. Duruk-duruk keculong. Sauk.
Angin samaran panarajang ruyung gede si Banteng Wulung ngahiup bangbaraan nandakeun kakuatan tanaga anu rosa. Nyai Darawuni si pedang bayangan ngasok curela geus pindah tempat. Ruyung gede si Banteng Wulung saukur ngapabu ka tempat anu kosong. Sawuk rus curela plos. Nyai Darawuni teka nyahuan mesat pedangna. Saking ku cepetna gerakan nu dilakukeunana. Harita mancu dinatang tunganana dina kayaan dengan katuhuna geus nyekelan pedangna anu kukulilapan mata kaserab anu ningali. Maling asa ukur gede nafsu. Kejeng rosa tanaga, syah. Banyak ulung, kurang ajar. Kura malah kudu ngarubukin. Malah make kudu ngarubukin jalma seperti mana, syah Banteng. Wah! Wah! Jangan kehen! Rangsakin syah kurang ajar! Duduk-duduk kejelong. Si Banteng Wulung maju di naraja. Nyai Darawuni si pedang tanpa bayangan ngacur lah tuncat mapag panarajang lawan. Yukra koreweng jari jeng. Ruyung gede si Banteng Wulung ngoleweng kaki giro waktu ditakis ku pedang lawan. Malah si Banteng Wulung ngacari jeng menur katukang. Nanahkan kekuatan talaga lapisan Nyai Darawuni anu hebat. Sameme si Banteng Wulung alek ngacari jeng bisa macukin kuda-kudana. Hari tak tedak lubandakan. Waktu selesai deh.